Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana muhammadin Ibni abdillah Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah Amma ba'du Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam acontecendo waalihi wasabi wazwazi waduriyaati walibaatihi, Walman dah hola fibetiajmain kulushailillaillahumulfatiha.

minasyaitonirrojim Bismillahirrohmanirrohim alhamdulillahirrohmanirrohim malikya umiddin iya kan abu dua iya kan asla inodin asyiratum mustaqim asyiratalladzina namta'ribu ilmah dubi ala amin alhamdulillah Urang ayat tos beradin dan sahum teh prabaga sedainah alhamdulillahnya Ti awit dugi ka ayeuna saum urang sampurna. Alhamdulillah mudah-mudahan saum urang ti awal dugi ayeuna sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nyambung kana hanca nu katunda amaliah anu aya manfaatna lamun teu ngalaksanakeun atawa teu dibarengan ku tunduk tujuh. Maka saur se hakim nomor kalima. Wal khamisu bil istighfar dunan nadami. yani yakulu asfirullah wala yang damu alama makanami domina duup layan pahul istighbar yakni bigrin nadamah Masya Allahnya tasarupmah beda jeung piki gendingan Istig parte sose Hakimah Di kitab Tan gopillin karangan Sykh Nasor bin Muhammad bin Ibrahim Asar Qdi istighfarjallma mual ayam mangfaatna sanajan ngucap astagfirullah asullah sanajan reribuan kali sanajan ratusan ribu kali istighbar Najama mual ayam mangfaat tapi kedirina tasa ya beda najjeng pikir ya ngucapkanlisi sana istighfar duan nadam tapi hatna tena Langsa mangfa atasnya tinggal Astagfirullah hatema kamana gitu ngalayang Pikiran kamana ngalayang lisan wungkul ngucapkan istighfar tapi hatak tena langsa Conto Astagfirullah bari dibarenng rasa Astagullah dibarangke dosa naon bahanu kurang dilaksanken orang tena langsa. punya berlang ngalak seneken dosa a dosa B dosa C kaduhu ngalak seneken dosa nalangsa atas sedih atlakci matataheta luar biasa lamun ayah jama ngalak seneken istighfar nalangsa hatna nga bayken karena pirang-pirang dosa terus celakci mata makaeta cai mata murni lillahi ta'ala kera urang sok loh bang ganing nu dikir mewek lain mewek asli <tuh> diharapen cerik gign cerik kiri kanan cerik tukang cerik rang gemi lo cerik ka bawa cerik na lain mikiran dosa rang tapi mikiran batu loh carik nu, cari nu asli mah tengah peting istighqba nalangsa diri urang nga bayangkan karena pirang-pirang dosa celak cimata eta mangfaat istighbar tapi lamuk nulang can bisa nalangsa can bisa ngabayan ke dosa nung dilaksanakan kurang istighqfar lisan ngucapken hat na langsa selak cimata eta mangfaat tapi lamun can bisa. E mang patna pa eta istik mudah-mudahan kuye katerangan kitab tasaubdina kitab talukkopillin mudah-mudahan sing tiasa ningkat ke istighbar-uran di bar ngajng H sampai bisa celak Cimata etak nubaka jadi saksi jaga di poek kiamah Mudah mudah-mudahan ageng dosang Bang Patna pa kanggo urang sadena airiro kallam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh